Bingung euy. Ku angin wae bararocor. Naik ka luhur teu bisa, aing kudu kumaha ieu teh euy. Ya euy, kumaha aing mah. Ji, Oi. Kebenaran aing mah euy rek nitah euy bisa teu? Nah, naon? Ieu tah aduh bocor wae nya tak ku angin kagebreg-gebreg bocor. Mana bisa naik teu? Wah, gampang naik kieu Heuh mah. pang bakukeun ku paku payung daek teu? Daek. Heuh urang ka imah heula nyokot paku payung nya. Heuh, ju. Heuh. Ka ieu kampakna ieu nya. Heuh, Urang ka imah heula daguan. heuh. Da urang di dieu tuh. Heeh. Gila, ngan. Barocornya. Di paku aya tah, padahal mah. Hese-hese neangan jauh-jauh. Paku nyalean payung tah, payung ge aya. Eh. Lila-lila teuing aing nyeun kejutan ah, pasangkeun buru-buru ku aing. Nah di euy, saya euy. Kumaha teh? Potong mah di. Oh jelema di aing tak euy. Hese euy. Meureun tah bocor lagi nih bolong ieu tah. Hah? Aduh, rujit ah. Geus peueuh tuh. Ah, turun aing tinggal ngadaguan homsin pan geus beres ieu mah geunaheun. Tinggal ngadaguan minta duit mah aing bingung turunna itu euy. Pira masang nu kitu? Oh, bari eh moal lila. Lumayan tinggal ngadaguan aing nyari duit lah. Huh. Wah di ah. Geus naon balik oge coba da geus beres atuh. Wah bocor dijamin. Mana euy paku teh euy, kamari teh asa neuneun di dieu da euy si gondrong teh. Cek si gondrong di dieu cenah di saung. Oh ieu ning euy. Yah, mahi da hiji ge cukup atuh lah. Moal pira? Lumayan aya lah. Med, Woi. Tah ieu paku teh ya. Ah, da geus dipasangkeun atuh geus beres. Geus dipasangkeun aing maneh pakuna nang di mana? Ai di dieu balatak paku tadi urang meunang. Ah, nu bener ieu teh urang tadi neneangan eueuh. Enjuk tempo geus beres dikeun duitna ah. Nu bener itu si beres. Enggeus juga pagawean Aing mah. Sakitu mah moal kungsil Oh ya tuh, nuhun aing geus beres mah nya. Heeh, Urang rek nempo heula ka itu nya. 20.000 nih lah. Ah, sakitu ge cukup da saeutik ah. Heuh, nuhun nya. Astagfirullahaladzim. Ai si komen kumaha ieu teh? Titah ku paku payung kalakah payung nu dipaku pejuh teh ah. Geus terbalik ieu mah. Huh. Aing coba orang carekan jelema ah aing mah ieu mah ieu. Med, Hoi, ari maneh kumaha itu? Kumaha naon pan eta geus angeus lain. Maksud aing teh ku paku payung. Ieu lain payung nu dipaku ah sia mah gagawean teh teu cara kana homsina aing mah ieu mah lieur. Apaan tadi teh cenah paku payung cenah aing teh. Heueuh ku paku payung ieu pakuna tah. Tah paku payung lain payung nu dipaku ah. Sia mah deui ah uangna ah. Aing mah diri diri ah teu jadi. Nah naon aing karugi-rugi. Apan meureunana teh geus dipasangkeun ah. Da lain kudu kitu ka payung nu dipaku ah. Sia mah teu eucreuk geus ku aing ah. Nah naon ah. Oh, titah dipaku payung. Ku aing dipaku payung. Salah dasar jelema teh lieur. Kitu tah. Ari haji TK teh mabok.